الذي صرف الوجود وحرك القلوب بذكر المحبوب صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى سيد الوجود سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الحبيب المحبوب يا رب قدوه باسمك الممدوح صاحب نشر والفتوح أما بعد فيا أيها المستقون إلى رؤيتي جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه Kapayunan sadaya para alim ulama, para tokoh masyarakat, para ibu miwah, para bapak wabil usul sahibul bait pangersa bapak tokoh. Anu alhamdulillah dinadangan ayina sejak syukuran putrana nunamina nyeta Yusuf Al-Ghojali. Parantos di khitan pamugia sing dijantengkeun murang kali anu saleh. Amin. Berkah panjang yuswa. Amin. Sehat lahir sinareng batina. Amin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi fili wali wali daya amin. Pribadons sadaya jamaah moal seueur anu didugikeun ngiring doa kangge murang kali dihitan jenenganana Yusuf Al-Ghojali. Mungkin anjeunna tafaul dinamian Yusuf sing soleh sapertoskeun Nabi Yusuf, sing cerdas sapertoskeun Al-Imamul Ghojali. Ari namanya eta Al-Imam Muhammad Abu Hamid Al-Ghojali, pangna disebat Imam Ghojali kapungkurna nu janten ramakna teh nyaeta tukang moro mencak. Ari hartosna Ghojal teh nyaeta mencak. Janten ramakna teh tukang moro mencak. Setiap ramakna bade moro mencak istuning uih moro mencak eta ramakna Imam Ghojali nyumpingan para kiai, nyumpingan para ajengan, teras disuhunkeun barokah doana, teras nyandak cai didoakan ku para kiai, eta cai dipaparinkeun ka nu bojona, anu mana eta bojona nandung murang kali nu jenenganana Al-Imam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghojali. Maka ketika ibuna mengandung, bapakna angkat-angkatan ziarah ka para ulama, setiap mulih moro mencek nyumpingan para ulama nyuhunkeun doa kangge ibu
atana bibojo anu nuju ngandung murang kali. Maka terlahir seorang putra pamegat berjulukan Al-Imamul Ghazali. Seorang ulama besar, eta Imamul Ghazali disebut Hujjatul Islam, hujahna nyaeta agama Islam. Seorang ulama hebat, anjena ngagaduhan murid, saha murid Imam Ghazali. Di antara murid Imam Ghazali nu sangat hebat, anu jenenganana nyaeta Syekh Irsani. Syekh Irsani ngagaduhan murid, saha murid Syekh Irsani, Al-Imam Muhammad bin Umar Fakhrurrazi, pengarang kitab tafsir Fakhrurrazi. Al-Imam Muhammad bin Umar Fakhrurrazi ngagaduhan murid jenenganana Syekh Abidin Al-Izzi. Syekh Abidin Al-Izzi ngagaduhan murid namina Al-Imam Abdullah bin Muhammad As-Sanusi. Al-Imam As-Sanusi ngagaduhan murid nyaeta Al-Imam Ad-Dasuki. Al-Imam Ad-Dasuki ngagaduhan murid Al-Imam Al-Bajuri. Al-Imam Al-Dajuri ngagaduhan murid Al-Imam Ahmad Zaini Dahlan. Al-Imam Ahmad Zaini Dahlan ngagaduhan murid nyaeta Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Ahmad Khatib Sambas ngagaduhan murid nyaeta Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani ngagaduhan murid nyaeta Sayyiduna Aba Khalil Bangkalan Madura ngagaduhan murid. Seueur di antawisna nyaeta pangersa Mama Sujai Kudang Tasikmalaya. Mama Sujai Kudang ngagaduhan murid di antarana pangersa Mama Ahmad Zakaria anu julukanana Mama Rende, Mama Zarkasi nu disebut Mama Cibaduyut, Mama Ahmad Syafi'i nu disebut Mama Cijerah, Mama Ahmad Syatibi anu disebut Mama Gentur. Ieu sadayana muridnya eta Imam Asy-Syekh Asy-Syafi'i atanapi nu disebut Mama Kuda. Ternyata ieu sadaya ulama-ulama terlahir dari seorang ibu dan bapak yang mencintai ulama. Karena seorang anak walaupun di pasantrenkeun, walaupun ayeuna di paparinan ilmu, tapi lamun indung bapakna teu mahabbah ka ulama, maka eta budakna moal jadi kiai. Sakumaha eta budak kurang di pasantrenkeun, bahkan di pasantrenkeun ka pesantren anu wadah, budak kurang di pasantrenkeun, bahkan guruna sekalipun pangkat wali, tapi indung bapakna teu cinta ka ulama, maka eta budakna moal jadi ulama, moal jadi kiai, moal jadi ustad. Naon sababna? Sabab indung bapana teu aya hikmah anu jadi ulama. Toh ternyata Al-Imamul Ghazali menjadi seorang ulama besar berperan pangkat predikat Hujjatul Islam. Beliau terlahir dari orang tua yang cinta terhadap ulama. Mudah-mudahan pangersa sahibul baik nepikeun ka ayeuna nyumpingkeun para ajengan, dugikeun ka seueur teu aya sanes sejak khidmat takdim terhadap para kiai. Urang doakeun Muhammad Yusuf Al-Ghazali, sing janten ulama besar, sing janten jami-jami anu saleh. Malah mandat sadaya murah kali ku hadir putra putri jamaah nu aya hadir di ieu patempatan, sinjanjan jalmi-jalmi anu saroleh sarolehah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Hiji, dua, nyeta Nabiullah Yusuf alaihi salam. Saha Nabi Yusuf? Nabi Yusuf teh nyeta Nabi anu kasep. Bahkan ku kasepna Nabi Yusuf seorang ratu ku namina Siti Julaikha. Dugikeun ka kaedanan ku Nabi Yusuf. Mata aya jang doa pelet nyaeta doa Nabi Yusuf. Bisi di dieu aya pamegat anu jomlo aya. Aya nu jomlo aya. Aya lebok nya. Terpisahnya. Mata eusi ketika pribados masandren baheula jang masuk ku kota nyuhunkeun doa oyong doa pelet dugikeun ka kapungkur di Tasik aya pondok pesantren pangersa almarhum Abah Okot. Seorang ulama Abah Okot mah kapungkur ditewa ku Belanda eta Belanda di mana ya mana eta kulitna molonyon ku jago-jago na Abah Okot. Terus ku abdi di pencetan eta pangrasa Abah Yuswana ngantur teunangna dina Yuswa 112 tahun. Pribados mondok dininya nuju Yuswa abadi kirang langkung 87 tahun. Nyuangkeun doa pelen dan naon kang ieu gitu. Nya kang ieu lah gitu. Gitu. Jadi lain dari Pak Koy. Itu da ayeuna mah jang pelet teu guna ayeuna mah kudu pelet Jepang. Gitu. Ini aki-aki ke payu kaparawan lamun aki-akina loba duit aslina. Jadi para lawan ayeuna mah nu ditempoe teh nyaeta duit. Kamari alah naos di soreang aya aki-aki Yuswa na teh nyaeta 70 tahun nikah ka istri Yuswana 18 tahun. Naon mas Rina nyaeta mas Sakilo sareng mobil Baleno hiji. Jadi tarima aki nikah talawan mas kawin mas Sakilo sareng mobil Baleno dibayar tunai. Etak masna Sakilo gitu. Aki-akina Masya Allah umurna geus kolot. Da ku abdi ditinggal rejenya dan gelis-gelis ya jang. Masya Allah. Tetapi na hati Masya Allah ya lebar geni mesti lakum. Dikawin ku aki-aki. Meren ngarepkeun merennya. Ah mudah-mudahan si akina tereh modar. Masya Allah. Si orang ternyata kumpri padas disuhunkan doana ternyata maparinan doa Nabi Yusuf. Teras pribadas sumping kahiji pupuh lembur Yuswana 62 tahun mini panggilana nateh ambuk tapi soksan aja mini pribados kadinya teh assalamualaikum dibuka ku si emak eta teh eta si emak nange kutang we jeung samping ye dibungkeut cek abdi teu salah ye teh kitu mana den kalebe tapi nerena teh da neuheur kene seuseuh aslina da abdi mah ya asli jang, bisik dan percaya sok isuk mas Andren kasih kalong da ambu masih keneh jumenang ayo nak keneh etama nyada asal wahan tidak ambil, oke okay. Tapi Masya Allah abdi ngobrol jeng si ambu etak si ambu Masya Allah ejek Yuswana tos genep tahun jangkung lempai nenek-nenek betul namanya cari oskan
dia melepai kene. Woi, makan mantap kene jangan. Alah, ayeuna lamun abi sumping kadinya jeung kedah nyandak ayeuna rokok gorokon nanti jarum super aja. Yuita, masya Allah. Aya naon deh, amu abdi nyuhunkeun doa. Doa naon? Doa we, amu abdi teh hoyong dipikaresep ku jalma-jalma nu ngewaleun ka abdi. Kumaha ceuk amu teh? Jaeden cenah. Ulah telak baca tiap ngabadana tepang nyaeta doa Nabi Yusuf. Ternyata doa Nabi Yusuf akan tetapi eta sanes doa Nabi Yusuf tetapi ayat nu aya dina surah Yusuf anu mana id qala Yusufu li abi ya abati inni ra'a baingan teu pararayu teu ada apa rek kumaha bayu atuh neng rek kumaha rek harawin sakitu geus karolot kitu. Oh, noel, aing mah kajen teuing di toel, kumaha kiatil. Kadabah nu mae hiji. Ento hiji di bumi nya hiji ge riweu ah. Mending kene 2 riweu. Mending kene 3 riweu, 2 riweu, hiji riweu, 4 riweu mending kene. Jomblo biasa kena daftar mangga. Eta leuceuh masya Allah. Ternyata doa nanti qala Yusuf li abi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Eta sok dijantengkeun aurat ku para santri nyaeta supaya ditingali teh nyaeta kasep kubatur teh pikarunyaeun lamun istri supaya ditingali teh geulis da abdi gaduh santri eta santri masya Allah ku awewe dipikaresep padahal beungeut nama wah ganteng pisan nyaan. Tapi aja masya Allah wajah nate goreng, nges goreng hidung, nges hidung irungna nyungcep, nges nyungcep ke aja ah nges leti, ke pokok namanya leti, nyang goreng, nyang hidung, nyang irungna nyungcep. Emang itu batana, tapi anjena aja sok ngawiritkeun doa Nabi Yusuf. Ketika ngaca teh anjeuna ketika ditempuk ku awewe nu gareulis jawabanna teh cen awe nu gareulis teh masya Allah namina teh nya eta Mang Cece itu Mang Cece meni goreng kacida. Tapi naon atuh yang nyari yang bukan berarti doa Nabi Yusuf tinu tadina irung pesek jadi mancung lain. Nahan urang cenah naon teh maca doa Nabi Yusuf anger we cenah naon teh bibir urang jeding ge teu jadi seksi moal moal jadi seksi akan tetapi di mana urang hoyong dipikat cinta ku makhluk Allah maka tumbuhkeun cinta urang ka Allah. Di mana urang geus cinta ka Allah maka Allah bakal cinta ka urang. Di mana Allah cinta ka urang, ku Allah diumumkeun ka malaikat-malaikat nu aya di langit. Kumaha? Hei malaikat nu aya di langit, saenyana kaula cinta nya eta ka Mang Cece. Ceuk malaikat nu aya di langit, siap ya Allah, ku kaula diumumkeun ka malaikat nu aya di bumi. Hei malaikat nu aya di bumi, saenyana Allah cinta ka Mang Cece. Cik malaikat nu aya di bumi diumumkeun ka makhluk-makhluk Allah nu aya di bumi saenyana hei makhluk-makhluk Allah tatangkalan hei binatang saenyana Allah mencintai Mang Cece. Sok sanajan Mang Cece teh nyaeta pikot nyeleutik nya kolot sok sanajan nyaeta Mang Cece teh pespatnya kempesnya apa tapi dipika cinta ku Allah maka sadaya makhlukna bakal mika cinta sapertoskeun ka Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ku harus sakitu ieu Muhammad namina teh Yusuf Al-Ghazali leres
Yusuf Al-Ghazali sing mulia sepertos Nabi Yusuf dan sing ayena manfaat maslahat janten jami anu berilmu sepertos kin al-imamul Ghazali. Amin ya Allah ya Rabbal. Kurang awal salawat sesarengan sambil ditutup kumahalul tiyah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi balik wal wasila, ya Rabbi khusan bil fadila. Sallallahu alaihi wasallam nuraya tanala husana.